taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillah. Ala ma qad hadana lidariqah allati tusilana ila rahmatillah wa ila maghfiratillah. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله نبيه وخليله وحبيبه فلا نبي بعده سبحانك لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم فصلي وسلم وكرم ومجد وعظم وتكرم وتهنن وتحبب على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد والحمد لله langgung di payu nu kalintang dimulyakeunana kasepuhan ia majelis oge kasepuhan di patempatan berikut nu kalintang didoakeunana oge umumna sadayana para hadirin hadirat para jamaah nu linggih hadir dina ieu patempatan di ieu saat anu janten mulia ku perbuatan anu mulia anu moga-moga Allah Subhanahu wa taala sing ajantenkeun urang sadayana tina golongan jalmi-jalmi anu mulia anu kenging kamuliaan di Allah Subhanahu wa taala anu kenging kamuliaan ti jalmi-jalmi anu marulia oge anu kenging ampunan kenging perhatian kenging cinta kenging kadeudeuh kenging pertolongan ti Allah oge ti junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge alhamdulillah urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dipangparinan nikmat anu luar biasa nyaeta nikmat masih aya dina posisi anu ieu posisi mangrupakeun posisi zona aman bahasa ayeuna mah. Posisi naon eta? Nya eta aya dina ranah posisi milari ilmu Allah. Di mana jalma aya dina posisi milari ilmu Allah anu disebut talabul ilmi teh ya. Maka berarti eta jalma aya dina posisi aman. Sanaos eta jalmi paham teu paham katalar teu katalar gitu kan tapi salami menuntut ilmu Allah maka eta jalmi aya dina posisi zona zona aman. Nah di mana jalmi aya dina posisi kaluar tina posisi eta kaluar tina daerah zona talabul ilmi sanaos eta jalmi geus katalar Al-Qur'an sanaos eta jalmi tos katalar ilmu Allah tapi liren tina talabul ilmi berarti keluar tina zona aman kadituna kumaha da ku sabab tadina ngarasana tos kengeng ilmu Allah jantan kumaha teu ngaguru ka hiji guru anu dipercaya tungtungna memahami ayat Al-Qur'an, memahami hadis berdasarkan pemahaman pribadi. Sanes berdasarkan pemahaman anu eta pemahaman bersanad sanadna dugi ka junjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana eta penjelasan bahwa talabul ilmi salami jalmi aya dina daerah talabul ilmi eta aya dina zona aman sakumaha lewat isyarat tina hadis junjunan. Hadis junjunan mana? Nyaeta utlubul ilma minal mahdi ilal ladi.
bahwa perintah ti junjunan kasadaya umatna kujungjunan sadaya umatna diperintahkan milari ilmu awal waktuna iraha lajeng dugi ka iraha dawuhan junjunan minal mahdi timulai eta jalmi dipangku diais kunu jantan ibu ramana ilallah di dugi ka lebet kaliang lahatna. Tah jadi tina masa min eta masa kumaha diais kunu jantan ibu ramana dugi ka iraha dugi ka lebet kana liang lahat eta waktu tolabul ilmi. Berarti di mana aya jalmi masih aya dina zona eta zona tolabul ilmi. Sanaos tos katalar Al-Qur'an, sanaos tos katalar hadis. Kekeh we tetap kedah aya dina daerah tolabul ilmi. Matak sakumaha tinggi derajat ajengan aya we ngaos mah kitu. Bade ngaos secara langsung atau lewat streaming atau tetap mutolaah kita padahal pangkat masih ajengan. Pangkat parantos ajeng ajengan tapi masih ngaos gitu. Masih ngaguru eta teh pangkat ajeng ajengan gitu. Ayeuna urang anu bodoh gitu bahaya. Geus mah bodoh tuluy kaluar tina zona talabul ilmi geus jelas eta mah. Kaluar tina zona aman. Di mana aya dina daerah talabul ilmi sanaos teu paham. Tasok nundutan tadina oge hadirna oge gitu. Sanaos teu paham teu katalar keukeuh da kusabab aya dina zona talabul ilmi da hadisna ge kaparduan ti jungjunan talabul ilmi gitu. Lain hibdul ilmi lain nalar. Lain nalar, lain memahami kewajiban pertama milari ilmu atuh karunya lamun diwajibkeun nalar karunya anu talarana gitu kan lemah. Komo aki-aki nu nembe sadar gitu kan. Nembe hijrah gitu. Ripuh kewajiban ti jungjunan, perintah ti jungjunan sanes nalar. Tapi milari ilmu. Taku sabab kewajiban perintah ti jungjunan milari ilmu bade otak urang paham teu paham. Bade muda, usia urang muda atau kolot abdi mah sanes alim ngaos den. Nah kunaon kitu? Atau sebuah apa mah sesah. Ngupingkeun sesah nalar teh gitu kan. Kewajiban urang pertama mah lain nalar tapi milari ilmu. Allah keun we katalar teu katalar mah. Gitu, eta mah beda pembahasan, wajar ari geus sepuh mah gitu. Katalar teu katalar, paham teu paham mah ngan urang kedah aya dina posisi zona aman, zona talabul ilmi, milari ilmu. Tadi dia seueur hadis-hadis jungjunan anu ngajelaskeun tentang eta. Di mana hadis jungjunan anu diriwayatkeun ku Imam Muslim? Imam Muslim ngariwayatkeun ieu hadis dugi ka ti sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Bahwa jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos ngajelaskeun dina hadisna man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing saha jalma anu numpuh jalan. Tujuanna naon numpuh jalan eta teh nya milari ilmu Allah. Bahasana milari ilmu Allah, bahasana milari alimirari tos kangen jan. Milari ilmu Allah. Kumaha jaminan ti pangeran sore junjunan sahalallahu lahu tarigon ila jannah maka ku pangeran bakal dibangka digampangkeun. Digampangkeun ka mana? Digampangkeun ku pangeran eta jalmi nempuh kana jalan anu tujuanna ka sawarga. Selagi jalmi aya dina daerah jalan talabul ilmi tahkut jalan eta oge tos nyebabkeun eta jalmi dugi ka jalan sawarga. Ta ieu teh zona talabul ilmi. Zona talabul ilmi luar biasa hadis-hadisna seueur pisan. Ta acan hadisna sing sajalma anu maot dina kaian milari ilmu.
Maka derajat eta jalma sareng derajat para nabi teh bedana ngan hiji. Hiji kelas. Lamun urang mah ciga kelas 5 jeung kelas 6 beda sakelas unggul. Jadi kelas 5 minangkana mah kelas tolabul ilmi nu milari ilmu, kelas 6 kelas para nabi teh ieu teh jalmi anu milari ilmu. Di alam dunia ieu kewajiban ti urang catat. Pertama adalah milari ilmu catat. Di mana pemahamanna dirubah ku urang? Ku tadi teh dirubah ku hafalan, rusak engkena. Tungtuna kumaha? Teu cios bedo hadir ka majelis tadi ku saul hafalan abdi na lemah Pak Ustaz. Lemah den hafalan abdi mah gitu kan. Ayeuna dirubah ku urang, kumaha lain ku milari ayeuna ku ngadangukeun ilmu engke bahaya anu dadanguanna sesah sanes alim ka majelis salim ieu ku aduh dadanguan abdi teh kirang jelas. Ada ari milari mah lain saukur ku didangukeun gitu kan. Datang bahasana tong dirubah. Bahasana milari ilmu. Atuh da abdi teh tiasa hadir langsung ieu zaman modern. Tong borong neangan ilmu, neangan duit ge lewat media jadi ayeuna mah. Gitu. Atuh teu bisa hadir langsung kan aya streaming ayeuna. Nu matak jaman ayeuna mah jadi lain semakin seueur alesan kanggo ningalkeun ngaji. Jaman ayeuna mah malahan jadi sadaya alasan bisa dijadikeun sebagai alat ngaji. Teu tiasa hadir secara langsung kade ayeuna aya streaming tak aya alasan tak keur ninggalkeun talabul ilmi. Teu tiasa langsung aya streaming. Ada abdi teu tiasa streaming atuh ku sabab teu aya kuota irah harita. Gitu. Ayeuna we urang teu tiasa milari duit harita engke isukan bisa. Gitu kan diudak deh. Teu bisa harita engke we lamun tos aya kuota tinggal-tinggali deui siaran ulangna. Gitu, ta eta talabul ilmi. Jadi, ta sikap sepatutna teh kawas kitu. Di mana sikap urang kawas kitu berarti aya dina zona aman. Ngantong dugi ka urang jadi abus kana daerah sebalikna. Ari nu nembe mah sadaya alasan dijadikeun alasan supaya tiasa ngaos, ari nu kabalikana mah sadaya kajadian dijadikeun alasan supaya ninggalkeun ngaos. Ninggalkeun ngaji. Nunu bae mah sadayana fasilitas gitu kan, sadayana nu aya kajadian dijantenkeun sebab wasilah, alasan supaya tiasa ngaos anu kabalikana mah sadaya kajadian nu aya dijadikeun alasan ninggalkeun ngaos. Malahan mah tong borok gitu kan, masalah anu lain masalah ge dijadikeun alasan ninggalkeun ngaji. Nah maka jeung alam ngaji gitu kan, ada abdi teh nundutan. Nah ari nundutan alasan gitu keur ninggalkeun ngaji. Kan biasana ge keur ngaji na ge nundutan. Ah tinggal nundutan baru jeung ngaji gitu kan. Nah ayeuna kan teu masalah teh tadi. Kan lain masalah. Nah ku urang ieu nu tadina lain masalah ngadon dijadikeun masalah. Tuli dijadikeun alasan ninggalkeun ngaos ta eta. Tari jalmi anu leres semuanya anu aya dina daerah zona pertama. Kusabab ngartos zona aman teh zona ngaos. Selagi aya dina zona talabul ilmi berarti aya dina zona aman. Ngan di mana kaluar tina zona talabul ilmi sanaos tadina geus ngaos puluhan tahun. Sanaos tadina geus ngaos bertahun-tahun. Keukeuh di mana direr ngaosna gitu kan, keukeuh kaluar tina zona naon sababna da kawajibanna ge ilallah di nepi ka abus ka jero kubur ari ayeuna tos di jero kubur aja ta kita berarti kaluar tina zona da aman. Mun deuk pensiun ngaos mah engke we nungguan kumaha ilallah di geus abus ka jero ku pek pensiun. Abdi hayang pensiun ngawas Pak Ustaz atas bertahun-tahun. Ingat da patokana lain tahun ti jungjunan mah lain. Lain utlubul ilma minal mahdi ila 20 tahun 10 tahun. Oh dari batur mah karek ngawas nage. Ari abdi mah geus puluhan tahun ngawas mata wajar ayeuna liren pensiun kade salah.
Ya, mun pensiun mah engke we kujung-junan mesti jelaskeun. Waktu pensiun tina ngawas mah iraha? Di mana lebet ka jero ku kubur? Tos aya kaliang lahat neme mangga pensiun. Ngan di mana teu acan lebet kana liang lahat? Salami urang aya di alam dunia. Urang moal kaluar mah bisa kaluar lamun hayang aman tina jona talabul ilmi milari ilmu ilmu Allah. Tuluy non pangna ayeuna sakituna eta kewajiban milari ilmu Allah nepi ka sakituna ti jungjunan ti mulai borojol ka alam dunia minal mahdi bahasana ge ti mulai diais kana janten ibu ramana padahal can bisa lumpat can bisa ngorondang can bisa nyarios-nyarios acan tapi didinya disebutna teh naon konsumsi ilmu Allahnya dikonsumsi ilmu Allah dimulai diais oge tos tiasa dikonsumsi ilmu Allah. Tah ti dia gitu kan ti dia dina syariat matakana aya anjuran disunahkeun di mana borojol ke alam dunia di adanan di kupina dicepil bagian kanan di komatan dicepil kiri ari da adanan teh naon nu diucapkeun kan Allah akbar Allah akbar. Urang teh ngenalkeun ka budak kurang saha pangerana saha rasulna ajaranna naon salat aya kewajiban padahal tos tiasa ngorondang can encan tos tiasa lumpat can encan tapi tetap ilmu Allah tos tiasa dikonsumsi didinya. Jadi mengkonsumsi ilmu Allah mah sanes usiana teh engke we geus balik salah pemikiranna. Mun kawas kitu mah jadi engke teh aya sikap keuna engke mun ngaji mah geus balik, da ayeuna mah can balik. Kitu. Nah keuna keur budak keneh kitu tong ka diajarkeun ngaji salah. Konsumsi ilmu Allah mah tong boro tatkala borojol ka alam dunia masih aya dina patuangan ibuna tidinya ieu bayi teh tos tiasa nanti ngakonsumsi ilmu Allah. Buktina dia Imam Syafi'i yang dugi ngadawukeun. Alhamdulillah kami katalar setengah Al-Qur'an dina lebet patuangan ibu kami. Setengah deui tatkala borojol ke alam dunia. Nah tiasa kawas kitu atuh da enya ibuna ge teu liret. Salami Imam Syafi'i aya dina lebet patuangan ibuna, ibuna teu liret maca Al-Qur'an. Ya Imam Syafi'i ngupingkeun wae teras di lebet patuangan teh. Bacaan Al-Qur'an dugi katalarna. Saking sering ibuna. Tuh bayangkeun, tah kalah segitu. Yuk mengkonsumsi ilmu ilmu Allah. Komodo engke lamun patokanna beki salah deui. Tong bor balik aya naon patokan lebih parah deui. Kayak mendek ngaji mah mun deukeut abus ka jero kubur tah geus bau taneuh hareng ngaji dah. Ugi komo eta mah kitu kan. Catet. Ayeuna daerah mengkonsumsi ilmu Allah minal mahdi ilal radita. Ya naon pangna perhatian syariat kawas kituna ya karena talabul ilmi. Eh ternyata ditirik-tirik enya atuh. Sakumaha tadi nu jelaskeun ku guru orang Malim Sarif coba perkara tentang akhlak-akhlak karimah, akhlak nu sae. Cing, lamun teu ngawas nah bisa apal kitu akhlak nu sae nu kumaha? Kan urang mah sakapeung ka waskil ka batur teh sakapeung urang bersikap ka batur tuli nyangkana kayakinan urang eta teh bener sikap urang ka waskitu teh. Aya batur goreng ka urang dibaras goreng bener eta teh teu naon tuman kan gitu pemikiran urang mah. Sakapeung mah eta teh dianggap bener ku urang. Tuman eta teh pelajaran ngarah sadar tuh kan. Berarti ngarasa bahwa keburukan dibalas keburukan teh ajaran bener. Cih, eta teh termasuk ajaran bener atau ajaran teu bener? Teu bener. Kaluar tina jona akhlakul karimah. Coba lamun teu ngawas. Nah, tiasa apal kitu uninga kitu. Tah ieu teh kan ku ngawas. Kabuka sadayana kasalahan teh ku ngawas. Kabuka sadaya sifat nu sae ku ngawas. Eh, sugan teh. Sabar teh awon. Ternyata sabar teh luar biasa. Sugan teh sabar teh aya batasna, gitu kan? Ternyata sabar teh teu aya batasna. Gitu. Tah kabuka ku urang sifat-sifat nu mulia kabuka. Sifat-sifat
nu hina kabuka ku sabab naon talabul ilmi, milari ilmu Allah. Coba lamun teu milari ilmu Allah, orang uning hati mana ayeuna, mana nu awon, mana nu sae, kan kabukana teh ku ilmu Allah. Mana dosa, mana pahala, tuluy di mana ngalakonan dosa, apal kumaha cara tobatna. Jelma nu ngaos mah nu matak untung, nu ngaos mah apal mana dosa, mana lain dosa, di mana nya oge ngalakonan dosa, apal cara tobatna. Coba ayeuna lamun teu nu ngaos, jalmina teu milari ilmu Allah, tuluy ngalakonan dosa, deuk tobat, cing kumaha cara tobatna. Nu paling parahna udah kusabab dengar tieu ya, karena ilmu Allah ngarasa dosa teh gitu kan, pikiranna teh eta teh ibadah. Eta teh pahala rarasaan mah da abdi teh ngalakonan kasahean, padahal eta teh dosa gitu kan. Tong boro taubat gitu kan, dosa na ge disebut ibadah. Maksiat na ge disebut ibadah, dosa na ge disebut pahala. Di mana deuk taubatna ge tanya, cing taubatna kumaha? Coba lamun teu milari ilmu Allah, deuk taubat kan bingung. Tak seueur ningan jaman ayeuna mah kadang jalmi teh bingung, bingung teh lain bingung alim berubah, bingung kumaha carana berubah kan gitu. Abdi teh sanes alim hijrah tapi kedah kumaha abdi teh langkahna tuh. Coba lamun ku ilmu Allah mah gitu kan, di mana bener apal jalan bener gitu kan, di mana salah apal uih supaya bener gitu. Tayo ilmu Allah tak hareuna gusru mah bener, tak nu meunang berbuat dosa mah jelema nu ngarti hungkul nu ngaji. Nah sabana nu ngaji mah apal tau tobat di mana ngalakonan dosa kan jelema teu ngaji. Coba ada tobat kumaha? Gitu kan? Henteu ieu mah tong diturutan lain eta mah hareuna. Maksud teh ngajelaskeun jalmi anu uninga ilmu Allah, lain berarti geus apal ilmu Allah ngadosa bebas asalkeun tobat. Lain. Eta di pentingna ilmu Allah teh ternyata kabuka. Da naon bae langkah lamun tanpa ilmu Allah bahaya. Ngarasa urang teh ngarasa leres aya dina jalan gitu kan. Aya dina jalan anu diridoi ku Allah. Rarasaan mah urang teh tos janten jalmi mulia. Rarasaan mah urang teh teu gaduh dosa. Rarasaan mah buktina urang tenang. Unggal dinten ati urang tenang, deg-deg ciga eueuh masalah. Karasa aya masalah soteh di mana kaitana jeung duit. Kaitana jeung padamelan, ngan di mana kaitana jeung salat. Ninggalkeun salat aya perasaan kawas kitu. Perasaan urang teh gitu, ieu teh abdi teh gaduh masalah. Naon masalahna? Abdi teh tinggaleun salat, kantos kawas kitu. Duh abdi teh seueur masalah, naon masalahna? Abdi teh ayeuna mah nu sok ngaji jadi ninggalkeun ngaji. Aya kawas kitu. Rarasaan urang mah nu kitu teh lain masalah. Biasa we adem. Gitu, masalah lamun kaitana jeung dunia teh eta karek masalah. Lamun kaitan jeung akhirat mah lain masalah. Innallaha ghafurur rahim pokona mah. Allah Maha Pengampun. Nah, geus repot teh bae. Di mana jalmi teu uninga ilmu Allah tungtungna kawas kitu. Bahaya. Tak milari ilmu Allah mah leres. Minal mahdi ilal hadi. Teu dicarioskeun jaman teu. 24 jam. Unggal dinten we. Jadi waktu milari ilmu Allah mah 24 jam. 24 jam ge lain 24 jam geus tos beres 24 jam liren lain. 24 jam unggal dintenna. Pokona mah unggal dinten dugi kalebet ka jero kubur. Tengatur siang, tengatur wengi. Tengatur siang, tengatur wengi. Sok ayeuna lamun aya paribahasa dah teu kawas kitu ari ngaos mah di waktu siang hungkul, cing mana hadisna? Mana hadis di jungjunan nu nyarioskeun ngaji teh ngan saukur ti beurang? Mana ayat Al-Qur'an nu nyarioskeun bahwa ngaos teh geus ngaos mah beurang, penting waktu ngagoler, cing mana? Mana hadisna, mana Qur'anna datangkeun ka dieu? Nu nyarioskeun ngaos mah ngan saukur di waktu siang, waktu penting mah tong dipake waktu ngaos. Mana? Nah emang jungjunan ngunak ngutarakeun utrubul ilma ti jam anu dugi ka jam anu. Gitu kan?
minal madir. Non pang nakawas kitu, kabutuhan ilmu mah lain saukur di waktu siang. Ibutuhna ilmu sana saukur dipraktekkeun di waktu siang. Ieu ilmu dipraktikkeun oge di waktu malam. Nah, urang ayeuna gonggoler mal make ilmu gitu. Urang ayeuna dina waktu wengi ilmu urang teu kaanggo gitu. Lain salat magrib salat isya teh di waktu wengi. Lajeng salat tahajud teh di waktu wengi. Salat witir teh di waktu wengi eta teh sanes. Tore ayeuna salat-salat sunnah eta teh kan di waktu wengi lain. Tasbih dikir eta teh di waktu wengi ayeuna afdolna gitu kan. Coba lamun urang teu uninga ilmu Allah ayeuna gugah di waktu wengi deuk salat witir. Di mana tengah milari ilmu Allah cingkumah aina namina salat witir. Lajeng orang aina deuk salat tahajud cingkumah anu namina salat tahajud. Urang ayeuna bade salat non bade salat isya cing aina coba lamun teu milari ilmu Allah kumaha anu namina salat isya. Kumaha anu namina salat magrib. Deug-deug teh ayeuna gitu kan aya jalmi kusabab teu milari ilmu Allah. Saking gagah sholatna, sholat isana ditambahan jadi genep rokaan. Nah, bakal kenging pahala gitu. Nah, kan. Kebutuhan waktu ilmu, nanti menuntut ilmu, teh sanes seukur di waktu siang. Di berbagai ilmu, nonpang ada pemeraktekan oge, di setiap waktu pemeraktekan ilmu. Nya pagi, nya siang, di waktu non baik. Tong borok itu dina waktu libur na oge tetep we libur ge butuh kana ilmu. Ayeuna urang waktu libur contoh waktu Jumat waktu libur keukeuh we dina waktu libur ge urang teh perlu kana ilmu. Enak urang waktu libur cing liburan urang dianggo kumaha? Kan eta teh butuh ilmu. Pek liburan teh sarikan. Pek liburan asa tong nepi ka lebet kana daerah haram. Ayeuna lamun teu milari ilmu apal kitu nu haram nu kumaha wae? Gitu kan mana nu diharamkeun mana nu diwenangkeun kan nu ngatur syariat mana anu mubah hukum mubah boleh hukum ayeuna liburan boleh eta mah mubah liburan namanya mubah ngan praktek liburan mah kade tong nepi ka kaluar tina daerah mubah lebet kana daerah haram aya liburan liburan aku cara ayeuna rame berpoya-poya gitu kan tuh ku cara minum khamar jeung sabangsana gitu. Liburan mah mubah ngan praktek na eta haram tuh. Kan apa salahnya dengan liburan? Kan kok tuntuna teh kawas kitu pemikiran apa salahnya dengan liburan? Liburan mah teu salah. Cara liburan mah salah. Hati-hati. Rata diaturna kunaon ku ilmu Allah teh ku syariat. Tapi penting na milari ilmu ilmu Allah. Ilmu Allah teh kawas kitu luar biasa. Eta tina sisi pemeraktekan di alam dunia. Itu tak acan ngabahas alam akhirat. Ternyata milari ilmu Allah teh kebutuhanna sanes saukur di alam akhirat unggul. Sakumaha pemikiran sebagian jalmi anaon ari pangna ayeuna arurang hadir ka majlis salim nya abdi mah milari pahala ti Allah. Abdi mah hoyong surga. Jadi pemahaman nate tentang ilmu Allah teh kegunaan nate ngan saukur ke surga, ke ngalahir ke ngadapatkan surga hungkul kan eta mah engke. Berarti tidinya aya pemikiran bahwa ilmu Allah teh teu digunakan di alam dunia, teu berguna di alam dunia. Padahal siang wengina ngabutuhkan karena ilmu Allah hadir urang ka majlis taklim kawas kieu teh ya kanggo kahirupan di detik selanjutna. Lain kanggo saukur engke di akhirat kanggo ayeuna sabada keluar ti majlis taklim sadetik ti mulai detik eta ku urang teh teh ilmu Allah teh ku urang teh diangko cing urang ayeuna uih di majlis taklim sabada milari ilmu Allah bade kumaha langkah urang urang ayeuna kulem bade kulemna kawas kumaha cing urang ayeuna tuluy engke di mana gugah-gugahna bade kawas kumaha urang teh. Tuluy ke enjing urang teh pada malan teh bade kumaha damalna urang teh. Usaha teh bade kumaha usahana urang teh. Apakah usaha urang ning damal urang bakal sepertinya kapunggur we sami kawas kitu damalnya jeung usahana. Aya sistem damal jeung usaha nu haram make jeung nipu batur sagala. Ngarugikeun batur sagala. Ngagejretkeun batur sagala.
Tuh, sabada uning ilmu Allah rubah eta teh. Rubahna teh kusaha ku ilmu Allah teh. Ternyata ilmu Allah teh gitu kan tong akan ngabahas masalah akhirat. Jaminan akhirat ieu we keur di alam dunia. Lamun nya we ayeuna contohnya lamun ieu lamun. Lamun ayeuna sakirana menuntut ilmu Allah mal aya kaitana jeung akhirat eta ge tos cekap mangrupakeun alasan urang wajib milari ilmu Allah. Ima lamun, lamun contoh orang hadir di majlis taklim, teu aya padilah kengeng surga kawas kitu, sanaos teu aya kengeng padilah surga jeung sabangsana di alam akhirat, keukeuh di alam dunia orang pasti bakal berbondong-bondong lamun logika orang jalan bakal hadir di majlis taklim naon pangna urang sadar. Sadi dinten urang bade kumah oge keukeuh moal lepas tina ilmu Allah. Keukeuh. Di mana teu aya jaminan alam akhirat oge atas. Di eta terus jadi cekap alasan bahwa urang di alam dunia siang wengina pada melan kumaha usaha naon bae keukeuh moal tiasa lepas tina ilmu ilmu Allah. Di mana lepas tina ilmu Allah wah celaka. Ieu teh di mana teu aya jaminan alam akhirat, kengeng surga. Atuh tinggal komo ayeuna ku pangeran, nyaahna pangeran. Sararesna mah milari ilmu Allah teh kan ieu teh keur kebutuhan urang nyalira sabenerna mah. Anu butuh ka ilmu Allah nya urang. Anu untungna nya urang gitu kan. Ieu teh kebutuhan thalabul ilmi teh sararesna mah keur urang, tapi kami pangeran nya pisan ka urang. Urang padahal ngawas teh sabarama keur urang teu kudu digaji oge sabarama teu jadi masalah. Tapi ku pangeran tetep keukeuh di mana milari ilmu Allah ku Allah bakal dipangparinan sawarga. Dan ku Allah bakal dibebaskeun tina siksa neraka. Gitu. Sakumaha hadis nu diriwayatkeun ku Imam Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu di mana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantanana pantos ngadawuhkeun dina hadisna man ahabba an yang dura ila utaqa illahi minan nar fal yang dur ila muta'alimin. Sing sahaja lama lamun hoyong ningali di alam dunia ieu jalmi-jalmi nuku pangeran dibebaskeun tina api neraka. Tos kengeng lisensi kartu pembebasan tina api neraka. Lamun urang hoyong ningali jalmi anu kenging jaminan dibebaskeun tina api neraka di alam dunia ieu deuhan jujunan paleyang teu ilal muta'alimin tingali jalmi anu milari ilmu Allah. Fa walladzi nafsu Muhammadin biyadihi deuhan jujunan demi zat anu mana jiwa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya dina kekuasaanna ma min muta'allimin yahtalifu ila babi alimin ila kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Tepati-pati aya jalmi anu talabul ilmi milari ilmu Allah wah uih kasaha ka ulama. Wah uih dongkap ka ulama hayang milari ilmu Allah deuhan jungjunan terkecuali pangeran bakal nulis keur eta jalma setiap langkahna ditulis pahala 1000 ibadah sataun. Salangkahna dihitung pahala ibadah sataunan. Salangkahna dihitung ibadah sakumaha? Salangkah. Eta teh salangkah lamun 2 langkah. Lamun 3 langkah. Lamun 10 langkah, lamun 100 langkah berarti semakin seueur langkahna semakin seueur pahalana, semakin untung teu? Semakin untung teu? Berarti semakin jauh tempatna berarti semakin catat. Lain semakin rugi. Aduh abdi mah lain naon? Aduh rugi, bumi teh jauh ti ulah mah lain rugi ya untung. Aduh abdi bumi teh lain. Aduh ka majlis taklim teh jauh abdi mah enak tidinya ka majlis taklim teh cakat ye. Justru anu jauh nu untung. Nah sababna semakin seueur langkah seueur pahala. Tak kantos. Kan aya sahabat curhat ka jungjunan. Pas nu tos di Madinah jungjunan kan seueur tanah teh aya kosong. Aya tanah caket jungjunan curhat hayong ngalih ka pinggir jungjunan caket dirinya. Ku jungjunan diriwayatkeun hadis ieu teh. Diriwayatkeun hadis setiap langkahna dihitung pahala bahagia. Tidinya bedo alimah sanate. Sababna setiap langkah dihitung paha alim tapi hadir. Catet alim tapi
lanjut alim barijeng tuh hadir malah dijadikan alasan aduh lain naon atuh da beda didinya mah deket tinggal ngalengkah ti dieu jauh gitu kan tak wajar teu ngaji oge salah ya berarti teu ngarti untung berarti teu ngarti untung semakin jauh semakin untung salah ayeuna teh jeung jeung kan setiap langkah dihitung pahala wa bana lahu teu cekap dugi ka dinya diteraskeun di kujujunan wa bana lahu bikulli qadamin madidatan fil jannah ku pangeran bakal dipangbangunkeun di sawarga setiap langkahna dipangbangunkeun sakotaeun di sawarga dipangnyeunkeun kota di sawargana jadi rame sawargana teh gitu kan rame eta teh per langkah langkahna salangkah dipangbangunkeun sakota dua langkah dua kota semakin seueur tuh semakin untung teh catat berarti semakin seueur langkah semakin untung ari seueur langkahna kan ditentukeun ku tempat berarti tempat urang semakin jauh semakin seueur langkah gitu semakin seueur langkah teh ditentukeunna ku semakin jauh bah semakin jauh semakin sama dengan semakin jauh semakin untung lain ieu mah henteu semakin jauh ngarasa buntung. Untung ngarasa buntung weh gitu kan ngarasa rugi atau kan ngarasa rugi ya tingali gajina ge luar biasa. Ngalangkungan kumaha? Ngalangkungan anu cak. Ka majlis taklim mah kawas kitu. Sakumaha ka masjid? Tak mun hari Jumat. Lamun urang ka masjid contoh aya dua jalan, hiji jalan na caket, dua jalan na jauh. Pasunahanna angka Jumat nganggo jalan nu caket anu jauh. Jauh. Supaya langkahna tambah seueur ngan tong kawas kitu. Tong jadi salah pemahaman. Tong abdi kumaha atuh nu bumi na caket kedah keliling heula tawaf heula 7 kali lah jeung henteu lain kawas kitu teu bisa. Lur tawaf di tawaf heula geus tawaf heula teh di warung heula gitu kan. Tutungna teh ka warung heula geus ka warung datang ka Masjid Salim pas keur beres dikitu kan. Ah, parah salah. Lain geus kitu lain. Eta mah salah salah cara teu kawas kitu. Oke. Okay. Terus wayam si alat adi teu dugi ka dinya. Cekap sakitu ti cungcura. Henteu teu. Wayam si alat ardi wal ardu tastagbiru lahu. Tuhan jungjunan eta jami kan ngalangkah antara nanti diluhureun taneuh. Abdi mah sanes taneuh batah batah di handapeuna geus taneuh geuh. Gitu kan dek aspal handapeuna taneuh. Eta jami kan ka majlis taklimna teh ngalengkah di luhureun taneuh. Gitu kan tah. Di mana eta jami jalan di luhureun taneuh tah. Taneuh anu diinjak ditincak ku eta jami tastagbiru lahu maca istighfar nyungkeun ampunan ka pangeran keur eta jami. Wa yumsi wa yusbihu makburan lah sama dengana ti jungjunan bade aya dina kaayaan pagi bade aya dina kaayaan sore di mana eta jalmi aya dina jona talabul ilmi makburan lah eta jalmi diampuni dosana ku pangeran eta kan tak iya teh berbicara akhirat tuh kumaha urang dobol geus mah ku sabab talabul ilmi urang teh jadi uningan mana nu halal, mana nu haram, mana nu leres, mana nu salah gitu. Mana nu awon, mana nu sae, mana nu abdol, mana nu biasa wae gitu kan. Mana nu aula gitu, mana nu ahsan, mana nu hasan gitu, mana nu sae, mana nu langkung sae teh eta ku talabul ilmi. Kumaha sifat anu sae teh, kumaha sifat nu awon teh gitu. Tah, moga-moga urang mah di alam dunia itu ku pangeran teh moga-moga sing dipangparinan kakiatan jeung kagampangan tiasa milari ilmu Allah da tidinya jalan selamat ke urang mah lamun milari tina jalan urang jadi ulama Allah kitu ningan nalar hese paham hese ngamalkeun tinggal komo ah geus pokona mah jalan urang mah ngaji we ngaji heula pertama langkah ke urang mah ngaji tong liren tina ngaji di mana liren tina ngaji cilaka kita. Moga-moga orang masih dipangparinan kakiatan, kagampangan dina milari ilmu Allah, dina ruang riung di majlis ilmu Allah. Sareng kengeng ridho Allah, kengeng ampunan Allah, kengeng cinta Allah, kengeng kadada Allah, kengeng pertolongan Allah.
dina setiap langkahna dugi ka urang sadayana ku Allah dijentenkeun golongan jalmi anu usahana, anu bisnisna, anu langkahna, ucapanana, perbuatanana selalu aya dina jalan anu diridhoi ku Allah. Selalu aya dina jalan anu digampangkeun ku Allah. Selalu kenging pertolongan Allah dina setiap langkahna. Rumah tanggana moga-moga ku Allah Subhanahu wa taala sing dibangun ku rumah tangga anu pinuh ku kataatan ka Allah wa Rasulna. Pinuh ku kacintaan ka Allah wa ka Rasulna. Putra-putrana, suamina, istrina, keturunanana, tetanggana, sobatna, barayana. Moga-moga ku Allah Subhanahu wa taala sing dipangparinan hidayah pituduh supaya janten jalmi anu kenging cinta Allah, jalmi anu kenging cinta junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najim moga-moga urang sadayana di sisa umur urang, moga-moga urang sadayana sing pinuh kegiatan-kegiatan ibadah ka Allah, taat ka Allah, oge ka Rasulna, dugi ka urang sadayana sing tiasa ngantunkeun dina kaayaan ibadah ka Allah, dina kaayaan husnul khatimah, dina kaayaan cinta ka Allah, dina kaayaan cinta ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir ucapan urang di alam dunia anu hina ieu, moga-moga sing tiasa ditutup kumucapkeun dua nami anu mulia, nami Allah sareng nami junjungan. Kuasa kedua syahadatnya eta asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana lebet ka jero kubur sing kenging nikmat kubur, urang sadayana kaluar ti alam kubur dugi ka urang sadayana lebet ka sawarga Allah Subhanahu wa taala sing dislametkeun ku Allah. Teras urang sasarengan sareng para ulama Allah, guru urang nu ngarulia anu saruji. Saoge-oge moga urang sadayana sing senantiasa di alam dunia tiasa ngariung sareng tungjunan, baik secara roh ataupun secara jasad, si dipangparina nikmat tiasa langsung ziarah ka makam junjungan di Madinah. Sing aya rezekina, lancar rezekina, sering angkat umrah sareng angkat hajina. Moga-moga urang sadayana kitu di lebet kubur dugi ka sawarga Allah Subhanahu wa taala, sasarengan teras sareng junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakitu katul ti pribados ka payuna insyaallah. Pribados rutinan bulanan didi insyaallah hadir. Lamun pas ayeuna mingguna minggu malam Rebo kalima berarti langsung ka dieu. Ngalamun mingguna malam Rabu ka opat berarti di Sumedang heula kan di Sumedang geus ge tabu 10. Tabu 10 langsung ka dieu insyaallah. Ya, moga-moga sadayana panjang yeusa. Amin. Salehatah. Sakituna pribados walakumingkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Wabarakatuh. Urang tutup ku doa akhir tadi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana, qarabatil lana fi dinina, ma'adil kudri unsa wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartati qawlan filan karoma, warzukil kulla halalan da'ima, wa akhila adjiya'a ulama, nala bil khairi wa nufa kulla syar, Rabbana aslih lana kulla syu'un, wa agir rabir minkal huyun, wakdi anna Rabbana qoblan tadiyana rusulul manun, waqfiri suranta akraman satar,
wa salatullahi tawshal mustafa manilal hakim ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa ala kiramin syurafa wa ala sabi masabihil gurur amraitu sabahat bihal haso wa harwadil jaysha bima ala ma'ashi wa ma'adi wa ala dhuriyati wa badini lahiri amraitu kapan sabahat bihal haso wa harwadil bima inha mihri ala ma'ashi wa ma'adi ala dhuriyati wa batini wa zahiri amraitu kapan sabahat wa harwati ulisha bima inha mihri ala ma'ashi wa ma'adi wa ala dhuriyati wa batini wa zahiri yasiri al-amra alay atani nada al-amra alayna adhuha wa saji minna du'ana karama ya kariman antara كرما يسير الأمر علينا سرعة النذر علينا عذما واستجب منا الدعاء كرما كريما أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعة النذر الأمر علينا عذما واستجب منا الدعاء Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikiyawmiddin.